Bismillahirrahmanirrahim. Khulasatu sanati saminati, rangkuman tahun ke-8. Rangkuman ringkesan tahun ke-8 minal hijrati tina hijrah. Khulasatu sanati saminati, rangkuman tahun ke-6 minal hijrati tina hijrah. Fisanati saminati eta tetep dina tahun ke-8. Fisanati sanita saminati eta tetep dina tahun ke-8 hadasat terjadi naon Ghazwatu Mu'tata, perang Mu'tah. Hadasat terjadi naon Ghazwatu Mu'tata, perang Mu'tah. Mu'tah teh naon? Qaryatun qaribun minasyam. Jadi lembur di deket negeri Syam. Mun ayeuna nama antara Iran, Irak, Suriah, itu negeri Syam namanya. Lamun Amerika disebutnya paman Syam. Udah negeri Syam aya paman Syam. Jadi Amerika teh mamangna Irak. Disebutna paman. Wa qutila jeung dibunuh fiha dina eta Ghazwatul Mu'tah. Wa qutila jeung terbunuh fiha dina eta Ghazwatul Mu'tah saha ru'usaul jaisi, komandan pasukan, pirang-pirang komandan pasukan. Ru'asa teh dina roksun artinya kepala, komandan, panglima. Saha ru'asa ul jaisi, pirang-pirang komandan pasukan. Zaid bin Harisah tegesna hiji Zaid bin Haris. Eta kan? Wa Ja'far bin Abi Thalib, dua Ja'far bin Abi Thalib. Wa Abdullah bin Ruwahah jeung Abdullah bin Ruwahah. Fa akhadha tuluy nyokot ar-rayata kana bendera saha Khalid bin Walid. Fa akhadha tuluy nyokot ar-rayata kana bendera komando saha Khalid bin Walid. Wa qatala jeung merangan Khalid bin Walid. Wa qatala jeung merangan Khalid minar Rumi ti tentara Rum. Maktalatan kalawan peperangan azimatan anu gede. Jadi inilah rangkaian peristiwa di salah satunya terjadi perang Mu'tah. Perang Mu'tah teh perang yang tercatat dalam tinta emas sejarah. Pasukan Muslim bisa mengalahkan puluhan ribu tentara Syam, tentara Romawi. Tentara Romawi dikalahkan. Pada awalnya pasukan itu keputusan Rasulullah untuk menjadikan seorang Zaid bin Harisah sebagai komandan peperangan sempat dijadikan kontroversi ke para sahabat karena Zaid bin Harisah pada waktu itu masih berumur muda. Nah, dan itu ternyata tapi tepati-pati naon, tepati-pati Rasul mengambil keputusan tanpa adanya wahyu dari Allah. Wala yantiqu anil hawa in hiya illa wahyu yuha. Secara syariat memang keputusan Rasulullah mengangkat Zaid bin Harisah sebagai apa? Sebagai komandan peperangan itu jadikan tanda tanya bagi kaum muslimin yang lain. Walaupun pada akhirnya mereka mengikuti taat ke Rasulullah. Dan mereka secara logika ngerasa, oh benar salah keputusan Rasul teh. Da buktina ketika pasukan dipimpin oleh Zaid bin Harisah itu mengalami kekalahan. Lalu setelah Zaid bin Harisah terbunuh, diambil siapa oleh Ja'far bin Abi Thalib. Komando peperangan diambil oleh Ja'far bin Abi Thalib yang merupakan adik dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dulurna Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan itu disebut apa? Mendapat julukan naon Jangjang Allah gitu. Jadi memiliki apa? Karena apa disebut Jangjang Allah? Jadi dia memiliki dua jangjang. Dua naon? Jangjang itu naon sih? Sayap, memiliki dua sayap. Nanti disebut kenapa? Karena ketika memegang bendera Ja'far bin Abi Thalib itu awalnya memegang dengan tangan kanan. Setelah tangan kanan diputus oleh orang kafir, pindah ke tangan kiri. Tangan kiri diputus oleh orang kafir, lalu dijepit oleh kedua sisa tangan Ja'far bin Abi Thalib. Dan lalu dipenggallah Ja'far bin Abi Thalib dan gugur di medan peperangan. Dan kata Rasulullah, tahun itu merupakan salah satu tahun kesedihan Rasulullah karena kehilangan saudara sepupunya yaitu Ja'far bin Abi Thalib.
dan dia mendapatkan julukan dari Rasulullah sebagai manusia bersayap dua nanti ketika di surga. Kenapa? Karena tangannya ditebas ketika sedang membela agama Allah. Wa Abdullah bin Rawahah jeung Abdullah bin Rawahah sarua ieu ge terbunuh. Fa khada ar-rayata Khalid bin Walid. Lalu Khalid bin Walid mengambil tampuk kepemimpinan perang pada waktu itu yang pada awalnya memang Khalid bin Walid digadang-gadang sebagai komandan utama. Jadi para sahabat itu kan Khalid bin Walid anyar asup Islam. Track record seorang Khalid bin Walid tidak pernah mengalami kekalahan. Termasuk ketika Khalid bin Walid masih dalam keadaan kafir. Memimpin perang Uhud. Sampai-sampai perang Uhud bisa dimenangkan oleh orang-orang kafir. Karena salah satu syariatnya adalah orang kafir dikomandani oleh siapa? Khalid bin Walid. Nah setelah Khalid bin Walid masuk Islam, umat Islam berharap Rasul mengangkat Khalid bin Walid sebagai komandan perang Mu'tah. Tapi takdir berkata lain, Rasul dengan wahyu dari Allah justru mengangkat Ja'far bin mengangkat siapa tadi? Zaid bin Harisah. Dan itu diragukan oleh para sahabat yang lain. Tapi inilah merupakan salah satu tidak serta-merta Rasul mengambil keputusan tanpa ada kebijakan atau wahyu dari Allah. Gitu. Jadi bukan tanpa alasan. Rasul ditinggali gengsi itu kan? Gitu kan? Para sahabat Nabi itu waktu itu orang-orang gegedean kabeh. Khalid bin Walid, Ja'far bin Abi Thalib, Abdullah bin Rawahah, tapi dipimpin ku Zaid bin Harisah yang merupakan anak angkat Rasulullah. Konon katanya masih umurnya baru 17 tahun. Bayangkan. Seorang Khalid bin Walid, mantan jenderal besar, Abdullah bin Rawahah, Ja'far bin Abi Thalib yang umurnya sudah sepuh dipimpin ku Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah itu adalah anak angkat Rasulullah baru umur 17 tahun. Justru di sinilah ngetesna Rasulullah. Daek teu nuturkeun budak leutik kan gitu. Nuturkeun budak leutik. Dan itu banyak yang bertanya-tanya kenapa Rasul mengangkat Zaid bin Harisah. Secara syariat memang justru kalah mengakibatkan peperangan itu kalah pada awalnya. Tapi yang diingatkan Rasulullah sebenarnya adalah para pemimpin-pemimpin anu tadina kafir teh egona aya keneh henteu gitu. Makanya orang kudu jenderal gede kudu nuturkeun jenderal budak kamari sore nyata Zaid bin Harisah yang seorang anak angkat Rasulullah yang belum banyak malang melintang di medan peperangan, yang belum memiliki banyak strategi tentang peperangan, tapi justru memimpin pasukan yang menghadapi peperangan yang sangat dahsyat yaitu perang Mu'tah. Justru tapi itulah yang diharapkan turut henteu gitu ka perintah Rasulullah karena pada hakikatnya apa? Al haqiqatu fil ibadah al ittiba, hakikat dina ibadah mah kabeh ge nuturkeun Rasulullah. Gengsi teu nuturkeun budak leutik. Maka yang dilihat jangan Zaid bin Harisahnya, tapi lihatlah siapa yang memerintahkannya yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu mengajarkan kepada umat Islam bahwasanya apapun yang dituntun oleh syariat walaupun tidak logis maka wajib kita ikuti. Lalu waqatala minar rumi maktalatan adimatan. Lalu ketika tampuk kepemimpinan dipegang oleh Khalid bin Walid, maka peperangan itu menjadi sangat menggelegar. Akhirnya apa? Wa khallasa jeung nyalametkeun Khalid bin Walid. Wa khallasa jeung nyalametkeun Khalid al-jaisah ka tentara al-islamiyah. Al-jaisal islamiyah, al-jaisal islami ka tentara muslim minhum ti eta a'da ti eta musuh. Atau rum. Wa khallasa jeung nyalametkeun Khalid bin Walid al-jaisah ka tentara minhum ti eta a'da. Jadi geus hampir putus asa ya orang-orang muslim teh ketika dari awal pun sudah putus asa geus negative thinking. Geus pondok harapan itu ngalawan tentara nu sakitu lobana tapi dipimpin ku Zaid bin Harisah yang notabene-nya merupakan anak kecil baru umur 17 tahun. Dan atas keraguan mereka itulah justru mereka mengalami kekalahan. Itu kudu nama naon? Kudu nama ulah ningali Zaid bin Harisah. Lihatlah ini yang anu nitah saha? Anu nitahna Rasulullah. Tapi pada akhirnya memang dipimpin oleh Khalid bin Walid dan Khalid bin Walid. Dan ini lihat, kalau saja tinggalin. Karena dalam sejarah tercatat dikatakan bahwa Khalid bin Walid itu salah satu sahabat yang memberi semangat kepada siapa? Kepada sahabat Nabi. Wah yang menjawabkan kieu, cerita nanti perang Mu'tah kieu.
ketika para sahabat ini sudah ngedrop semangatnya karena melawan orang kafir yang begitu banyak dan dipimpin oleh Zaid bin Harisah, lalu mengirimlah surat bahwa minta 2 opsi dari Rasulullah. Yang pertama, tolong tambah pasukan. Yang kedua, tolong ganti jenderal perangna ulah Zaid bin Harisah. Tapi Rasul menolak dan sahabat makin ngedrop semangatnya. Tapi disinilah bangkitlah seorang Khalid bin Walid. Apa kata Khalid bin Walid? Tidak pernah tercatat dalam sejarah saya, kata Khalid bin Walid, walaupun dipimpin oleh siapapun, walaupun pasukan sedikit apapun, kami mengalami kekalahan. Justru Khalid bin Walid lah yang menyemangat. Dan disinilah teruji keimanan seorang Khalid bin Walid. Anu geus Islam lillah mah justru naon? Justru ngedrop. Nah, ini pimpinku budak leutik. Tapi Khalid bin Walid yang notabene baru masuk Islam memberikan semangat. Dan inilah yang diinginkan oleh Rasulullah, tercetaknya kaderisasi kepemimpinan yang ada di jiwa Khalid bin Walid. Justru ketika dia dipimpin oleh anak kecil. Jadi kejumawaan seseorang itu, kebesaran hati seseorang itu diuji justru bukan ketika dia jadi pemimpin, tapi justru ketika dia dipimpin oleh orang kecil, dipimpin oleh orang yang lebih muda dari dia, yang lebih kurang berpengalaman dari dia. Nah, jadi lamun aya jalma dipimpinku ngarasa dipimpinku jalma teu bener, berarti imanna can halus. Ngarasa aing lebih bener ya tibatan presiden, aing lebih bener ya tibatan gubernur, iya aing lebih bener, maka keimanan itu harus berkaca kepada keimanan Khalid bin Walid. Dan itulah yang diinginkan oleh Rasulullah, dan itu menjadi sebuah hukum bahwasanya apa? Bahwasanya apapun yang diperintahkan oleh Rasulullah walaupun tidak masuk akal maka ikutilah. Wa fiha jeung eta tetep dina taun ka-8 fataha ngabebaskeun saha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam makata ka kota Mekah. Wa fiha jeung eta tetep dina taun ka-8 fataha ngabebaskeun saha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam makata ka kota Mekah. Tahun 8 itulah terjadi futuh Mekah, yaitu hari di mana peristiwa pembebasan kota Mekah yang disebut juga dengan Yaumul Marhamah. Linak di Quraisyin pikeun merangan orang-orang Quraisy. Linak di Quraisyin pikeun merangan orang-orang Quraisy syarton kana syarat min ahad. Punten. Linak di Quraisyin karena ngalanggarna orang Quraisy. Linak di Quraisyin karena ngalanggarna orang Quraisy sarton kana syarat min ahdil Hudaybiyati tina perjanjian Hudaybiyah. Linak di Quraisyin karena ngalanggarna orang-orang Quraisy sarton kana syarat min ahdil Hudaybiyati tina perang tina perjanjian Hudaybiyah. Jadi ada 10 poin perjanjian Hudaybiyah itu salah satunya dilanggar oleh orang-orang Quraisy. Maka Rasul memerangi orang-orang Quraisy yang melanggar perjanjian. Di antara perjanjian itu adalah orang Nasrani, orang Yahudi silahkan menjalankan ibadahnya masing-masing. Orang Islam pun dibebaskan untuk berdiskusi masalah Islam. Dan ini para sahabat sempat protes dengan perjanjian Hudaybiyah. Kenapa? Karena semua poin isi perjanjian Hudaybiyah itu merugikan orang Islam. Tapi mengapa ya Rasulullah engkau setuju dengan perjanjian ini? Di antaranya, kalau ada orang Yahudi yang melanggar perjanjian untuk karena mengganggu orang Islam, itu tidak diapa-apain. Tapi kalau orang Islam ada yang melanggar janji, maka dihukum mati oleh orang-orang Yahudi, dan Rasul itu setuju. Karena apa? Yang penting kata Rasul, jawaban apa yang mencengangkan? Kata Rasul, yang penting orang-orang kafir bisa mendengarkan dengan leluasa ajaran Islam. Karena salah satu isi perjanjian Hudaybiyah adalah orang Islam dibebaskan untuk berdiskusi masalah agama. Yang dulunya tidak boleh, susulumputan. Awal diskusi agama di imah saha cing. Awal berdiskusinya Islam para sahabat di rumah siapa? Arqam bin Abi Arqam. Itu bersembunyi di situ ketika mereka berdiskusi agama, dan salah satu isi dari poin perjanjian Hudaybiyah adalah orang Islam boleh berdiskusi agama dimanapun tempatnya tanpa ada gangguan dari orang-orang Yahudi. Dan itu dilanggar oleh siapa? Orang Yahudi. Makanya Rasul memerangi orang-orang yang telah melanggar perjanjian Hudaybiyah. Kharaja keluar saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaiha ka Makkah bi asyrati alafi rajulin. Kalawan sabar eta teh.
Hah? 10.000 kalawan 10.000 tentara. Wa usiro jeung ditangkap saha Abu Sufyan pitoriki di jalan. Ini kejadian ringkesan rangkuman yang terjadi pada tahun 8 Hijriah. Di antaranya tadi naon? Di antaranya Rasul keluar ke Mekah untuk futuh Mekah dengan 10.000 pasukan. Dan tahun itu pula terjadi wa usiro Abu Sufyan pitorik, dan Abu Sufyan ditahan. Wa aslama jeung asup Islam Abu Sufyan. Walakia jeung manggihan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ammahu ka pamanna Rasul al-Abbasa tegasna Sayyidina Abbas fitoriki di jalan. Walakia jeung manggihan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ammahu ka pamanna Rasul al-Abbasa tegasna Sayyidina Abbas fitoriki di jalan. Wa qad kharaja jeung nyata kaluar min Makkah. Wa qad kharaja jeung nyata kaluar saha eta ka mana rujukna ieu Abbas. Wa qad kharaja jeung nyata kaluar Abbas min Makkah ti kota Makkah musliman barina muslim. Jadi setelah terjadi futuh Mekah lain ka Abbas sih ka Abu Sufyan. Wa qad kharaja jeung nyata keluar Abu Sufyan min Makkah ti kota Makkah musliman barina muslim. Jadi pada tahun itulah saha Abu Sufyan masuk Islam. Tapi anak mah teu acan nyata saha? Muawiyah bin Abu Sufyan, yaitu suaminya dari Hindun. Waraja'a jeung balik itu Abu Sufyan ma'ahu sartana Rasul. Wa raja'a jeung balik itu Abu Sufyan ma'ahu sartana Rasul. Walakia jeung manggihan Rasul aidon barina deui Aba Sufyan bin Haris ka Abu Sufyan bin Haris. Sami namina Abu Sufyan tapi bapana beda, berarti beda jal. Gitu. Nu tadi mah Abu Sufyan unggul, tadi beda bin saha, ieu mah Abu Sufyan bin Haris. Wa Abdullah ibn Umayyah jeung Abdullah bin Umayyah. Wa Abdullah ibn Umayyah jeung Abdullah bin Muawiyah. Fa aslama terus asup Islam eta Abu Sufyan bin Haris jeung Abdullah bin Umayyah. Fa aslama tuluy asup Islam eta Abu Sufyan bin Haris jeung Abdullah bin Umayyah. Wa dakhala jeung asup saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah kota Makkah min a'laha ti belah tonggohna eta Makkah. What the meaning of tonggoh? Tonggoh teh lamun ceuk bahasa tiga herang mah ti pasir. Ti belah pasirna Makkah. Aya pasir panjang, ini pasir teh kan tonggoh. Lamun bahasa Karawang mah aya pasir aya hendek. Hendek teh handap. Landeuh. Bahasa tiga herang mah landeuh. Aya landeuh aya pasir. Jadi pasir teh lain keusik. Bahasa tiga herang pasir teh naon? Tonggoh. Farsala tuluy ngutus Rasul Khalidan ka Khalid bin Walid. Warsala jeung ngutus Rasul Khalidan ka Khalid liyadkhula supaya asup Khalid min asfaliha ti landeuheun Mekah. Warsala jeung ngutus Rasul Khalidan ka Khalid liyadkhula supaya asup Khalid min asfaliha ti handapeun Mekah. Jadi Mekah itu dikepung oleh dua penjuru ti belah tonggoh Rasul dan pasukannya, ti belah handap Khalid bin Walid dan pasukannya. Tapi naon eta bila silahin tanpa menggunakan senjata karena itu disebutnya Yaumul Hamah, hari tanpa peperangan. Wa faqatala tuluy merangan Khalid hu ka faqatala tuluy merangan hu ka eta Khalid sahari jalun lalaki min Quraisyin ti orang Quraisy. Faqatala tuluy merangan hu ka eta Khalid sahari jalun hiji lalaki min Quraisyin ti orang Quraisy. Cak keceletuk teh nyawa aing ka dieu rek naon cek Khalid deh. Rek damai saurang-urang pak celetek lumpat hayang mau pedang. Hayang merangan sah Khalid bin Walid. Ecek cenah jamaah gitu. Fahazama tuluy ngelehkeun Khalid bin Walid hum ka eta rijal, rijal teh lain saurang. Au alif laman, lamun aya alif laman mah saurang. Faqatala tuluy merangan hum ka eta Khalid
sahari jalun naon pasukan lah sahari jalun tentara min Quraisyin ti orang Quraisy fahazama tuluy ngelehkeun Khalid hum ka eta Quraisy ecek wani ngalawan Sayyidina Khalid bin Walid seorang tentara perang wa afa jeung ngahampura saha Rasul sallallahu alaihi wasallam anil Quraisyina ti orang-orang Quraisy. Jadi tentara tadi ditewa ku saha? Ditewa ku Khalid bin Walid tapi dihampura ku Rasulullah gitu. Wa amanah jeung mere aman ngajamin keamanan. Wa amanah jeung mere aman Rasulhum ka eta Quraisyin. Wa amanah jeung mere aman Rasulhum ka eta Quraisyin. Wa hadama jeung ngahancurkeun Rasul al asnama ka pirang-pirang patekong. Wa hadama jeung ngahancurkeun Rasul al asnama ka pirang-pirang patekong. Awas, patekong lain sasajen memontong daripada ditajong ning dahar. Katewa poe zaman ayeuna. Najong sasajen. Wa hadama jeung ngahancurkeun Rasul al asnama ka pirang-pirang berhala allati anu fil Ka'bati anu aya di jero Ka'bah wa haulaha jeung sekitar Ka'bah. Wa hadama jeung ngahancurkeun Rasul al asnama ka pirang-pirang berhala patung allati fil Ka'bati anu aya di jero Ka'bah wa haulaha jeung sekitar Ka'bah. Anu aya di jero naon? Patungna teh aya sabaraha? Anu gedena aya ti 3 nyaeta Lata, Uzza jeung Mana atau lat naon kamari teh. Aya 3 nu badag, aya nu jieun tina kayu, anu jieun tina naon? Batu, aya nu jieun tina gunung dijieun naon? Dijieun patekong. Wah, bakat kunaon di. Jadi amun urang makanan makhluk itu dibuat oleh Allah oleh Tuhan. Ari itu mah dibalik Tuhan dijieun ku jalma. Wa baya'a jeung be'at hu ka eta Rasul saha ar-rijalu lalaki hiji lalaki. Tuh lamun rijal pakai alif lam maka logatna hiji lalaki, lamun teu make alif lam rajulun maka loba lalaki. Karena alif lam itu disebutna alif lam lit ta'rif. Alif lam pikeun ngamakrifat-keun rajul nakirah artinya pirang-pirang lalaki, lamun ar-rajul hiji lalaki sabab kamakrifat-keun ku naon ku alif lam. Wa baya'a jeung be'at hu ka Rasul saha ar-rijalu hiji lalaki wan nisa'u jeung hiji awewe. Wa hammu jeung ngamaksud saha manjalma. Wa hammu jeung ngamaksud saha manjalma aslama kana yen asup Islam si iman aslama kana asup Islam si iman yaumal fathi dina poe putuh Mekah. Wa hammu jeung ngamaksud saha manjalma aslama asup Islam si iman yaumal fathi dina poe putuh Mekah Abu Quhafah tegasna Abu Quhafah. Abu Quhafah tegasna Abu Quhafah walidu Abi Bakri Siddiq tegasna anak ti Abu Bakar Siddiq. Jadi Abu Bakar Siddiq mah geus asum ti heula anakna mah teu acan. Makanya nama lain dari siapa? Abu Bakar itu adalah Abu Quhafah. Wa Muawiyah bin Abi Sufyan jeung Muawiyah bin Abi Sufyan pun masuk Islam pada tahun ke-8 tina Hijri. Ya. Wa fi hadhihi sanati jeung eta tetep ieu taun hadasa terjadi naon Ghazwatul Hunain. Perang Hunain wa Thaif jeung perang Thaif, penjelasan anggeus kamari. Hunain itu adalah peperangan kecil yang terjadi karena kesalahpahaman orang-orang kafir disangkana muslim ka Mekah teh rek naon? Rek perang, padahal mah rek naon? Rek naon ngaranna teh ekspansi dengan damai. Lalu setelah perang Hunain kabur nu eleh teh. Terjebaklah pasukan Rasul di mana? Di Thaif, terjadilah perang Thaif. Saro keluar atau lempang saha Rasul sallallahu alaihi wasallam ila Hunainin ka lembah Hunain. Hunain itu nama naon? Nama lembah bainal Makkah wal Madinah ta. Lembah antara kota Mekah jeung kota Madinah. Likita liko bilatai sakifin pikeun merangan 2 qabilah Sakif wa Hawazina jeung Hawazin. Likita liko bilatai sakifin pikeun merangan 2 qabilah Sakif wa Hawazina jeung Hawazin.
yang nantinya Rasul berdoa Allahumma hdi bisakitin, ya Allah berikanlah petunjuk bagi orang-orang sakit. Nanti lalu orang-orang sakit itu masuk Islam, dan Bani Sakif lalu mengajak Bani Hawazin masuk Islam, lalu pemimpinan Ufudul Sakif kemudian Ufudul Sakif wal Hawazin, utusan dari Bani Sakif dan Bani Hawazin ini merayu siapa? Malik bin Auf, ya. Malik bin Auf untuk apa? Untuk masuk Islam. Malik bin Auf itu siapa kemari? Pimpinan perang orang-orang kafir ketika perang Taif. Nah, nantinya masuk Islam karena ajakan dari utusan Bani Sakif dan Bani Hawazin. Wa ma'ahu jeung eta tetep sartana Rasul isruna ari 20 naonana alpan rebuna, berarti 20.000. Wa ma'ahu jeung eta tetep sartana Rasul isruna ari 20 naonana alpan rebuna, 20.000 pasukan. Pantarro tuluy muter saha al muslimuna jalma muslim. Pantarro tuluy muter saha al muslimuna jalma muslim bikasroti adadihim, karena loba musuhna eta muslim. Bikasroti adadihim, karena loba bilanganna eta punten. Bikasroti adadihim, ku lobana bing bilanganna eta kafir. Fa'an hazamu tuluy kabur eta kasratu adadihim, kasratu. Jadi kemarin kronologinya ketika orang-orang kafir ini merasa sombong dengan jumlahnya yang banyak, 20.000 pasukan, mereka sombong. Lalu ketika apa? Ketika di lembah Hunain dilempari batu kusa ke orang kafir, lalu elehlah orang-orang muslim. Lalu apa yang terjadi? Wasabata jeung tetap saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasabata jeung tetap saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a jamaatin sartana jamaah. Ma'a jamaatin sartana jamaah. Ma'a jamaatin sartana jamaah min ashabihi, ti pirang-pirang sahabat Nabi. Saha di antara kamari? Abu Bakar, Utsman, Sayyidina Ali. Kenapa Umar bin Khattab can asup Islam? Dinya mah Sumarojaat tuluy balik deui sahal muslimin orang muslim. Wah, ningali Rasul geuning teu kabur, balik deui. Saha teh? Orang muslim. Wahan zama tuluy eleh saha al musyrikuna orang-orang musyrik. Lalu setelah kalah teh kabur ke mana? Kabur ke 3 daerah, yaitu ke Taif, terus ke mana? Ke Autas jeung ka Nahlah. Jadi terbagi 3 pasukan. Pasukan Taif, Rasul mengejar yang ke Taif yang dipimpin oleh Malik bin Auf. Lalu Khalid bin Walid ngejar ke mana? Ke Autas. Lalu Abu Amir mengejar ke Nahlah. Tapi tidak dibahas Nahlah jeung naon nama. Nahlah jeung Autas nama yang dibahas adalah Taifna, perang Taif yang dipimpin langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba'daan kutila sabadayen merangan min sabadayen di perangan kutila duma awal huwa kusiroma qabla akhirih. Ba'daan kutila sabadayen di perangan minhum ti eta musyrik atau dibunuh. Ba'daan kutila sabadayen dibunuh minhum ti eta musyrik saha aksarun lolobana min sab'ina tina 70 sahana rajulan lala kina saha aksarun lolobana mayoritas min sab'ina tina 70 nawana rajulan lala tina minhum lain ti musyrik ketang ba'daan kutila sabada yang dibunuh minhum ti eta muslim saha aksarul lolobana min sab'ina tina 70 sahana rajulan la
kina. Karena kemarin naon? Pasukan Rasulullah itu terdiri dari beberapa golongan. Di antaranya adalah ada 70 orang golongan yang berpihak kepada Rasulullah tapi masih dalam keadaan kafir. Nah, setelah apa? Setelah orang-orang kafir yang 70 ini terbunuh, lalu sisanya melihat keajaiban karena turun malaikat untuk membantu pasukan Rasulullah. Dan akhirnya naon? Mereka masuk Islam karena melihat apa? Pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Wa usiro jeung ditahan saha kasirun lolobana. Wa usiro jeung ditahan saha kasirun lolobana. Wa subiat jeung ditahan saha nisauhum. Awewena pirang-pirang awewena eta musyrik. Wa daroriyuhum jeung anak-anakna eta atawa keluarga. Wa daroriyuhum jeung keluargana eta musyrik. Wa amwaluhum jeung pirang-pirang hartana eta musyrik. Lalu ditahanlah hartanya, ditahan keluarganya, ditahan perempuannya ku Rasulullah, tapi tadi kumaha. Summa saro tuluy lempang saha Nabi sallallahu alaihi wasallam li ta'aqqabal farina sabadana naon? Sabadana pembebasan. Kita kabul parina sabadana pembebasan. Pawajada tuluy manggihan Rasul hum ka eta musyrik. Pawajada tuluy manggihan Rasul hum ka eta musyrik. Mutahassinina kana nyieun benteng bitaifi di taif. Mutahassinina kana nyieun benteng bitaifi taif. Bahasaro tuluy nahan Rasul atau nahan atau ngepung hade. Bahasaro tuluy ngepung Rasul hum ka eta musyrik sama niata asaro kana 18 naonana yauman poekna. Naonana atau sahana itu kedudukan dari naon? Yes. Lamun kanu berakal sahanana, lamun kanu teu berakal naon? Nana. Wa huwal ismul mansubu al mufassiru lima in bahama minad dawati. Wa qutila jeung dibunuh minal muslimina ti golongan muslim saha naon? Isna asyara 12 naonan rajulan lala kina pada pengepungan kota Thaif itu terbunuh 12 suhada 12 orang ti kelompok muslim. Summa roja'a tuluy mulang saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal ji'ronati ka ji'ronah. Summa roja'a tuluy mulang saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal ji'ronati ka kota Ji'ronah. Faqodimat tuluy menghadap yang hareup. Faqodimat tuluy yang hareup alaihi ka Rasul saha qabilatu Hawazina kelompok Hawazin saha qabilatu Hawazina kelompok Hawazin muslimina barina muslim. Jadi yang pertama masuk Islam itu adalah suku Hawazin. Lalu ka suku dalam Rasul ngadoana saha? Sakib. Kemarin ngadoana naon? Allahumma hdi bisakibin cek Rasul. Ya Allah, bere petunjuk saha orang-orang sakib. Ternyata yang datang malah orang-orang Hawazin, dan orang Hawazin lalu mengajak Bani Sakib dan Bani Sakib itu masuk Islam. Jadi gitu kan. Ada kan tak juga gitu, dia kieu teman-teman. Tanah anu balong itu kan dijieun bangunan katana. Tapi dipikir kan itu mah urang. Nu balong itu ari nu bukit anu ieu kan lain. Nu batur. Maka tukar guling wae supaya itu jadi milik saha? Itu jadi milik manehna, nu ieu jadi milik urang. Tapi dipikir-pikir geus wae itu milik urang dijieun bangunan. Jadi aya tanah batu di tengah tungtuna kan beunang ku urang gitu tah. Kaya-kayana gitu. Rasul ngadoakeun saha? Ngadoakeun Bani Sakib, tapi ini masuk Islam kalau Bani Hawazin. Tapi tungtungna Bani Hawazin ngajak saha? Ngajak Bani Sakib. Trik dan intrik tadi kita.
Wa akrama jeung ngamuliakeun Rasul hum ka eta muslim atau ka eta Hawazin. Wa akrama jeung ngamuliakeun Rasul hum ka eta Hawazin birod disabyi ku mulangkeun tahanan. Birod disabyi ku mulangkeun tahanan dunal amwali henteu harta. Dunal amwali henteu harta. Nah, kenapa hartana henteu? Ya kan teu beres. Kamari kan aya dina penjelasan. Awalnya Bani Hawazin, Bani Sakif itu masuk Islam lalu diberikan tahanan, dibebaskan oleh Rasulullah. Tapi Bani Hawazin minta naonna? Minta hartana. Ya Rasulullah sadayana tuh ulah tahanan unggul jeung hartana. Tapi Rasul memberikan syarat. Akan saya pulangkan semuanya asal Malik bin Auf masuk Islam. Dan akhirnya Malik bin Auf yang merupakan pimpinan kelompok orang-orang kafir Thaif masuk Islam dan Rasul tidak melanggar janjinya. Tahanan dan hartanya dipulangkan semuanya ke orang-orang Sakif, orang Hawazin dan orang-orang Thaif. Nah, setelah selesai summa ahrama tuluy naon ihram Rasul bil umrati ku umroh. Summa ahrama tuluy ihram Rasul bil umrati ku umroh wa dakhala jeung asup Rasul Makkah ka kota Mekah. Summa roja'a tuluy mulang Rasul ilal Madinah tika kota Madinah min lailatihi ti peutingna eta Rasul. Summa roja'a tuluy mulang Rasul ilal Madinah tika kota Madinah min lailatihi ka dina peutingna eta naon ka mana asupna ye kana ihram we kadenya. Jadi setelah ihram lalu malamnya Rasul kembali pulang mudik ke kota mana? Ke kota Madinah. Eta singkat rangkuman tina tahun kejadian yang terjadi pada tahun ke-8 minal hijrah. As-sanatu sabi'atu minal hijrah wallahu